Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal maqam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Asyhadu an la ilaha illallah dzul jalali wal ikram. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh dul mu'jizati daimati ila akhiril ayyam. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Amma ba'du, puji sareng syukur langkung dipayun disangkakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana dina dangat ieu tiasa riung mungpulung di haplah mubarakah. Mugi-mugi riung mungpulung urang ieu kalebet kana salah sahiji riungan anu dijuhan ku rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Rahmat wa salam mugi dilimpahkeun ka junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina para sahabatna ugi sadaya jalmi anu tumut kamantenna. Mugi urang sadaya kalebet umatna anu tiasa ngalaksanakeun kana sagala ajaran mantenna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para wargi sadaya, alhamdulillah dina wengi ieu urang tiasa menghadiri acara pentas kreasi seni santri ya atos tadi ditampilkan sabada zuhur. Oke, ayeuna dilebetan ku acara haul akbar dan syukuran hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia anu ka-75. Ieu acara terselenggara berkat kerjasama sareng dukungan ti sadayana. Dukungan mangrupi moral, material, oge kehadiran sinareng doa ti sadayana. Kumargi kitu dinadanget ieu simkuring kalayan ngabantun asma koordinator pelaksana. Sejang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan kasadayana anu parantos sami-sami berpartisipasi ngadukung terlaksana acara, terutami ka koordinator bidang lapangan Bapak RT oge sadayana personil grup terbangan oge sadayana anu terlibat terselenggaranya acara. Mugi-mugi kasayam sadayana diwales ku Allah ku pahala anu berlipat ganda. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kupina penginten sambutan kesimkuring atas nami koordinator pelaksana acara disekapkan sakitu kirang sarang langkungna mugia ageng tawakuf akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.